Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana binuril hidayah wa ja'alana min ahli sunnah wal jamaah. Summa salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. La ilaha illallah, la mawjuda illallah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. La ilaha illallah, la matluba illallah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Wa qala Allah ta'ala fi ayatil ukhra, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram harami ilal masjidil aqsa al-ayat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhassabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah, fa in saluhat sa'iru amali wa in fasada sa'iru amali. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wassakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Anu pampayuna ku pribados dihormat pengatur waktu penata acara, anu ku pribados dihormat segenap jajaran panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj, Al-Mukarram selaku pimpinan umum Pondok Pesantren Nurul Hidayah Pamarsa, Bapak Kiai Haji Abu Bakar Ogi Akhinal Kirom Pamarsa Kang Ajengan Abdul Muiz, para asatid anu sanesna anu hapunten tetiasan sebatan hiji-hijina, Al-Mukarramun para alim ulama, para kiai, para asatid, tokoh agama, tokoh masyarakat, para haji wal hajjah, ibu-ibu anu sami hempak merbayaksa dina ieu tempat, oge teu hilap kasantriin wal santriawati anu ku pribados dihormat pa insyaallah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji anu ngajadi pangais ati urang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati, puja nu janten panghias rasa urang sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla, anu mana mantena alhamdulillah
parantos maparinan berbagai macam anugerah kalimatan ka urang sadayana, utamina nikmat iman, nikmat Islam, nikmat anu bakal menghantarkan urang kana pintu surgana Allah. Alhamdulillah. Bahkan Allah maparinan ka urang sadaya nikmat sehat wal afiat, bahkan nikmat riayah pangraksa ti Allah Subhanahu wa taala, sehingga urang sadayana tiasa ngariung dina ieu tempat, sehingga daerah urang diamankeun tina bencana-bencana anu tingali penderita. Masya Allah ya, banjir bandang ya, gempa bumi dan lain sebagainya. Mata kurang dia kurang duhanaya lamun bocor saeutik mah wajar ulah abak-abakan komok batu rumahnya sampai ke kasuhunan, tong boroning usaha, tong boroning melakukan aktivitas bade tuange nyaeta ngantosan uluran orang lain, sementara kurang duhanaya ngawadang oge kuat 3 kali tewan sapoeke. Alhamdulillah. Kalau dapat biasa ari usum hujan mah peuliheuteun wae. Kajenting jeung uyah jeung cengit ge enak we, sabab gigireunana aya sop buntut. Alhamdulillah. Pirah we teh enak. Shalawat miwasalam pamugia salamina dilimpah curahkeun digolontorkeun kaharibaan baginda alam sampah lawan revolusi Islam sedunia. Parantos nyandak umat minat guru mati ila nur, dari alam yang gelap menjadi terang benderang, dari umat yang biadab menjadi umat yang beradab, dari umat yang jahiliyah menjadi umat yang imaniyah. Akni habibana wa nabiyana Muhammad, kasadayana para keluargina, para sahabat, tabi'in tabi'at, sampaikan ka para umatna. Mudah-mudahan urang sadayana sing termasuk golongan umat anu bakal dipaparinan syafaat kejaga yaumil kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jamaah sadayana, alhamdulillah dina saah ayeuna urang tiasa riung mumpulung bongkok ngaronyok patepung lawung patepang wajah dalam acara peringatan Isra wal Mi'raj baginda alam Kanjeng Nabi Muhammad, dengan langkah yang pasti, dengan niat yang tulus lillah mengharapkan ridhona Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, mudah-mudahan dia pertemuan sing ngandung barokah, sing unsur rahmat sareng ampunan Allah Subhanahu wa taala. Makana ibu bapak tadi ketika urang berangkat di bumi sampai ke tempat anu mulia ieu, maka nupang payun-payuna dilangkahkeun eta sampean anu geulah katuhu leres. Ibu tadi kenca heulan katuhu heula kalangkahna apa pohoan siga nama poho heueuh tadi teh nyaho kenca nyaho katuhu nya arek berangkat deui cenah tapi kan ditabuh dalapan rek angkat deui salakina ngomong rek ka mana deui maneh apan arek raja bancana geus tawa ka raja bagurang hayang ngopi heula atuh ibu ngadamel kopi heula ditaros teh rerencangan di jalan decetas di mana menilami ngatosan abdi aya baru 5 menit mah biasa neng gelo hayang ngopi heula cenah kitu eta rek ngaji ka salakina butuh gelo amit-amit kamu lamun rek kaundangan beureuh. Masya Allah. Mata ibu masalah luar biasa ketika orang berangkat di bumi dugikeun ka ieu tempat, maka akan mendapatkan beberapa anugerah. Hiji, bakal menang ampunan Allah. Manintaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla ayat tua. Barang siapa orang yang berangkat di rumahnya masing-masing menuju haflah yang barokah, menuju tempat ilmu, maka dosa-dosana bakal dihapura qabla ayat tua, dosana dihapura samemeh urang ngalangkah. Alhamdulillah. Sing porolok eta dosa teh karasa teh tadi sing porolok memeh kalangkah anu karasa eta dosa bukan apa sing porolok Gusti. Masya Allah. Ngek wae ibu jam 4 teh calik mendengarkan tausiah agama, mendengar
mendengarkan lantunan ayat suci Al-Quran, bahkan lisan orang memuji Rasulullah dengan kalimat-kalimat sholawat. Lagi-lagi orang sadayana mendapatkan rahmat keberkahan Allah, anugerah Allah. Mana julusus saatin ingdan ulama ahabu illallah min ibadati albisana, duduk disandingan para alim ulama, ngariung jeung para kiai mendengarkan tausiah agama, maka lebih tinggi cinta, lebih hebat, lebih istimewa pahalanya daripada ibadah 1000 tahun. Alhamdulillah. Dosa cing porolo urang balik di ieu tempat ngagara rembol pahala jeung ngagembol berkah. Ieu ngagembol ongkoh bilang subhanallah. Ngangkade urang guhanaya ulah katangka jadi jalma anu muflis. Ngartos muflis urang dieu ari muflis teh ibu potol, ngartos potol. Ari potol teh tadina boga duit, ayeuna teu boga duit, eta ngaranna potol. Lamun tadina teu boga duit, ayeuna teu gablek duit, nu kitu lain potol, blangsak begitu mah. Abuarat ka timur, balangsak saumur. Jeung ibu jeung bapak, emang ustaz aya jalma anu muflis dina agama? Aya. Ketika ngaji menang hampura Allah, ketika berangkat gaji luar biasa pahalanya, lebih baik daripada 1000 tahun ibadah. Tapi sayang sebelum nyampe rumah di jalan melakukan dosa. Di antaranya adalah dosa gibah. Ari gibah teh ngomongkeun kagorengan batur, ngagorengkeun panitia gara-gara ngadahar papais teuas teuing, eta diomongkeun bae. Aya anu balik ngaji sok ngomongkeun panitia aya. Gara-gara papais telas teuing kecil neu beresnya Kang Haji teh naon sih papais mun telas teuing. Emang rasaan saya 3 abi mah saya 6 eta masyaallah. Ari ngomong telas teuing wae nya beuki we. Henteu ngomongkeun panitia, hayo ngomongkeun penceramah, ngomongkeun mubalek, peda penceramah, kiaina mubalekna ceramahna teh henteu. Oh, rame. Berarti ayat kiai rame, ayat kiai terame, ayat kiai sedang-sedang saja. Masya Allah. Ayat guru tuh balik ngaji, ibu sadayana ngomongkeun kiai ayat. Terhidang kiai teh sanaeta. Urang melipat para rakyat sumut teu seuri pisan. Subhanallah. Cek telepon kali itu ka panitia ka Kang Haji. Kang Haji punten ye, eta kiai di mana mun rame? Cek Kang Haji, buku urang ge sarua ka belenco. Oh, eta nu hadir di panitia sama-sama jo alabatan super di Indonesia. Subhanallah. Mata insyaallah urang guhanaya mah geus warau sareng abdi leresku. Mata ke balik teh pas magrib anu naroskeun ece keur tadi teh hadir di itu Nurul Hidayah hadir sakiaina urang Karawang biasa teh kumaha ceramahna nya sandang we sakitu mah cenah kitu. Alabatan baso jadi teh. Mata kieu senang sekali. Alhamdulillah. Hadirin anu berbahagia, mangga sate acana urang ngadoa, doa anu khusus sok dibaca ketika datang bulan Rajab, bulan Sa'ban dan bulan Ramadan. Ararapal tuh ibu doana. Abi yakin jamaah majelis taklim Nurul Hidayah kajenteng di pasien doa di majelis taklim Kang Haji, doana panjang di majelis taklim teu bisa. Palebah balik mah pala linter. Alhamdulillah. Nyabang balik pinter balik mah. Tuh ayeuna aja keur ngariung yang kiaina teu rame, hayang balik mah balik. Anakna keur sare di Ciwid. Punten nya cenah bade mayu naon sih? Si Neng curik wae. Mugu di Ciwid ke manehanna eta. Pinter kalau balik mah eta. Siap ibu siap? Nya engke ibu kantun jeung bapak ngaminan ketika hartosna tina doa ieu. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi
rek ngaminan. Aduh kalah ngaharu ulang wae ingat kana naon deui. Balikan deh. Ya Allah, ya Tuhan kami. Sekarang ya Allah ya Tuhan kami. Mun tadi mah ya Allah kami berkahkan. Amin geus aya doana mah. Ya Allah ya Tuhan kami cicing heuh. Datang aya doa. Ya Allah kami berkahkan. Itu kan asa-asa aing sikat itu deui penurutan di bulan Rajab dan Sya'ban, bulan Ramadan sampaikan hasil segala tujuan sareng Allahumma barik fi Rajab wa balighna Ramadhan wa hasil maqasidana. Allahumma salli wa sallim wa barik. Hadirin anu berbahagia, Isra teh perjalanan Kanjeng Rasul minal Masjidil Haram Mekah ilal Masjidil Aqsa Palestina. Di Masjidil Aqsa Palestina Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimi'rajkeun ku Allah, ditaikeun ku Allah sehingga melewati 7 lapis langit, melewati alam malakut, bahkan sampai Sidratul Muntaha. Betapa luar biasanya keagungan Allah. Cek Allah linuriyahu min ayatina. Perjalanan Isra itu rek nemongkeun kana keagungan, kana kehebatan keagungan ayat-ayat kami. Surah Kanjeng Rasul At-tahiyyatun mubarakatus salawatut thayyibatun lillah. Gusti sadayana kasayang kahormatan keberkahan lillahi milik Gusti ku Allah tadi waler. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Cek Allah, wahai engkau yang jadi nabi, wahai engkau Muhammad, salam untukmu, selamatan dunia akhirat untukmu. Cek Kanjeng Rasul Gusti agung pangapunten. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Gusti salamatna Gusti, kaberkahan Gusti, kanyaah Gusti, rahmat Gusti sanes sungkul ka abdi, tapi wa ala ibadillahi sholihin, tapi Gusti ka abdi jeung hamba-hamba Gusti anu saroleh berkat kanyaah Kanjeng Rasul. Urang Subang, urang Pabuaran, urang Salam Jaya, urang Guhanaya dirahmati, dibika cinta ku baginda alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Mata piraku urang derajaban Kanjeng Rasul lagi cinta ka urang, piraku urang sebagai umat teu cinta ka baginda alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Bapak hadirin, malaikat itu kagum mendengarkan dialog antara Allah dan baginda alam, sehingga malaikat mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ternyata bacaan-bacaan eta dialogna Allah jeung Kanjeng Rasul anu dijawab ku para malaikat kurang sok dibaca dalam sehari semalam 5 waktu melalui bacaan tahiyat akan api tasyahud leres tos beres maca syahadat, maca sholawat Ibrahimiyah sampai ke bil alamina innaka hamidum sok tapi kana majid sholawatna. Lamun eger taraweh sok dugi ka masjid tara. Sing jujur ibu sok tapi ka masjid tara mun taraweh. Tara ustaz imam lagi kenceng banget. Da urang ge nyaho imam ge tapi ka masjid ieu eta teh. Cek imam lamun urang tapi ka masjid dilateuy, engke diprotes ku makmum. Batur jam 8 geus beres, jam 9 masih kena solo ala nabi keneh bae. Kira-kira menang 3 poe ge bangkrut eta naon taraweh eta. Sabab bila teuy. Nu kapake mah kenceng.
di Karawang buka di Subang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Allahumma shalli amin. Mereka pingsan-pingsan ini ya. Mentak abdi gaduh wardi, masya Allah awam. Kakara pertama diajar sholat, ibu da aya masjid tenggal keneh, masya Allah. Eta sholat taraweh kumanya resna ustad. Gening sholat tehnya alabatan tanggur hubnya, cara gitu. Itu udah kencang bisa. Menikmati sapo dia menikmati geus. Subhanallah yuhan topik sapo. Subhanallah tabaraka. Hadirin anu berbahagia. Maka ketika perjalanan Isra wal Mi'raj, Rasulullah SAW diperintahkan oleh Allah, suruh Gusti Allah, wahai Muhammad yang menjadi nabi, detik ayeuna, saah ayeuna, waktu ayeuna, malam ayeuna, maka kami ngawajibkeun keur anjeun jeung umat-umat anjeun minal masyriq ilal maghrib, ti wetan sampai ke kabelah kulon, mun Indonesia minas satam ilal maroke. Ceuk Kanjeng Rasul agung pangapunten Gusti parentahan naon? Ceuk Allah nyaeta sholat 50 waktu. Bayangkeun Bu, lamun urang duhanaya diparentah ku Allah sholat 50 waktu, kaboler moal kira-kira. Eta Gusti Allah, eta Kanjeng Rasul bertemu dengan Nabi Musa. Muhammad paling teu moal kuateun Muhammad. Komo urang Subang mah urang Pabuaran, urang duhanaya moal kuateun 50 waktu mah. Nya daripada sholat kalah ka henteu kira teh. Jadi ka koroto kapelang-pelang teh. Pulang balik. Akhirnya apa yang terjadi? Anu tadi sholat 50 waktu jadi 5 waktu. 5 waktu ge kaboler keneh wae. Hoream keneh wae. Ceuk urang duhanaya salat panghoream-horeamna kahiji salat subuh, kaduana salat, katiluna salat, hanya kabeh we. Subhanallah. Maka ibu bapak dengan hikmahnya peringatan Isra wal Mi'raj memperingatkan betapa pentingnya sholat, betapa dahsyatnya orang yang meninggalkan sholat. Terus dengan harapan mudah-mudahan namanya peringatan, hari peringatan teh aya anu diingat-ingat, aya anu diingetan, aya anu ngingetkeun. Naon anu diingat-ingat? Nyaeta sholat. Lamun jalma geus ingat kana sholat, ingat kana ibadah, ingat kana akhirat, ingat kana perjalanan kehidupan. Mata hikmahna Isra Mi'raj supaya urang teh berkualitas dina sholat, nyaeta ngajalankeun sholat istiqomah, ngajalankeun sholat anu 5 waktu. Alhamdulillah. Mata lamun tas rajaban mah di masjid kakuping suara adzan, memeh adzan ditaruh kuran bedugna. Tong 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 tong. Tong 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 tong. Luar biasa. Urang duhanaya geus siap-siap rek ka masjid. Nu adana ge luar biasa. Akarak balik umroh menang dinu poe pake jubah ngagulayawan pahalap ai kotok di masjid buat bersih kabeh. Kan teu dan pamajikan atuh diteuteup nya. Salaki mah ke jubah panjang teh diteuteup bedakna. Imam diantep nya jubahna kuat mah gebay panjang kata udangna. Sebetulnya mal imamah urang duhanaya udang we karena kita taruh kali taruh murid kali ya, lo enak udah marana. Dan cek bahasa Arabnya imamah. Pas segede pengki, memeh ada itu hulang di jendela, meni mentong eta di jendela. Ari ada nak rek budak-budak lakam Mekah jeung Madinah, kuat ngawahan aya menundak menikmat. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ari sudah teh kebo arek kaju. Sing horeng lu ada. Allah hari sudah teh si ande balan kali tak pakai motor sing goreng ada. Oh ibu terang ande balan ayah ini ayah si Andin ayah si Elsa ayah anu lagi telepon si Nino teh ayah kok ayah di dia oh gini musrahnya ya sarwa gitu dia ayah
Subhanallah, terhipnotis dengan sinetron. Masya Allah, gara-gara hikmah narajaban kapuping suara adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eta urang uhanaya bring kapulon, bring kawetan, urang abring doang sholat kamah hindun rek marantau gamana. Subhanallah, dengan Israel betapa pentingnya sholat. Surganya Rasul, as-salatu imadudin, paman aqamaha faqad aqamadin, wa man tarakaha faqad hadamadin. Artinya apa? Sholat itu adalah tiangnya agama. Barang siapa orang yang mengerjakan sholat, terbangun agamanya. Tapi sebaliknya, wa man tarakaha faqad hadamadin. Barang siapa orang yang meninggalkan sholat yang 5 waktu, nyata-nyata telah menghancurkan agamanya sendiri. Artinya apa? Sholat yang agama, mual ngadeg amal zakat, mual ngadeg amal haji, mual ngadeg amal menyantunat yatim, mual ngadeg amal ibunya kasalaki, mual ngadeg bapak dedeh ka pamajikan. Andai kata sholatna teu dilakonan, naudzubillah summa naudzu. Seorang Hujatul Islam Al-Imam Ghazali mengatakan dalam konteks matematika, sholat seperti angka hiji dan ibadah yang lainnya adalah seperti angka 0. Ibu jeung bapak sholat nancepkeun angka hiji, heunggeul ibu teh zakat ibadah kenging pahala kenging 0, nah eta 0 direngkeun jeung angka hiji nilainya jadi 10. Heunggeul ibu jeung bapak teh saum puasa bulan Ramadan ibadah kenging pahala kenging naon 0, nah eta 0 direngkeun jeung 10 jadi 100. Sekecil apapun, seperti apapun dan dimanapun yang namanya ibadah, lalu sholat geus dilakonan, insyaallah semuanya akan menjadi diamond permata pahala kesampeun urang teh jaga di akhirat. Alhamdulillah, subhanallah. Makanya ibu bapak ya, hikmahna itu betapa pentingnya sholat dan betapa dahsyatnya orang yang meninggalkan sholat. Ada seorang perempuan pelacur menghadap Nabi Musa. Ya Nabi Musa, saya ini adalah seorang perempuan yang banyak dosa dan ingin bertobat kepada Allah. Apakah Allah akan mengampuni? Cik Nabi Musa, dosa maneh naon? Dosa kuring teh adalah pezina, bahkan tina hasil zina kuring teh dibunuh, mengkhianati suami dan keluarga. Kira-kira dia hampura moal ku Gusti Allah. Ternyata Nabi Musa malah mengusir perempuan tersebut karena takut Allah memberikan azab, sementara perempuan tersebut ada di hadapan Nabi Musa alaihissalam. Turun lungsur ruhul amin malaikat Jibril. Malaikat Jibril, wahai Musa, apa yang kamu lakukan terhadap perempuan tersebut? Kan Allah itu innahu kana ghafara, Allah itu maha pemberi ampun, innahu kana tawwaba, Allah itu maha pemberi tobat. Tapi kenapa kau usir perempuan tersebut? Cik Nabi Musa, karena gedena eta perempuan, dosana pezina, pembunuh, mata kukuring diusir. Cik Nabi malaikat Jibril, wahai Musa, tahukah kamu ada dosa yang lebih besar daripada perempuan tersebut? Cik Nabi Musa tenaon datang Jibril, nyaeta jalma-jalma anu ninggalkeun kana salat anu 5 waktu. Bahkan diterangkeun dina Duratun Nasihin, jalma ninggalkeun salat anu 5 waktu tanpa udzur syara, masya Allah dosanya lebih besar daripada 1000 kali berzina, lebih besar daripada berzina dengan ibu kandungnya sendiri di dalam Ka'bah, bahkan lebih besar dosanya daripada membunuh 70 para nabi. Naudzubillah summa naudzu. Mata singgara tol sholat sabab urang subang urang buhanaya lamun manusia hidup di alam dunia tara ngaji tara sholat tara ibadah rek gadag naon hidup di alam dunia leres. Masya Allah sholat tara ngaji tara apa majikan teunya ka tatangga sok pasa jeung ulun teu akur kami toha geus teu patangnya maot ibu eta jalma araheunana. Tapi sok sanajan kitu nyaah we keluarga untosna masya Allah tabarakallah diadanan di komatan disolatkeun di kulasara jeung sajabana leres. Dah henteu ieu misalkeunana aya urang buhanaya aya jalma tara salat tara Jumatan acan tara ngaji teu wawuh jeung agama pas maot istina nyarios Pak Kiai, Pak Ustad, Pak Ajengang, Kang Haji, santri sarena hapunten
salaki abdi mah tara salat tara jumatan aja sok aya barali we salaki abdi mah moal dikubur arek dudu jubarkeun karagasi gitu mah kira-kira Bu moal angger we hayang dikubur subhanallah bayangkeun lamun urang hirup teh tanpa ibadah teu wauh jeung Gusti Allah aku meureun unggal numpuk-numpuk dosa dur waktu subuh teu salat numpuk dosa dur waktu duhur teu salat numpuk dosa hirupna ngan ukur maksiat jeung maksiat isuk-isuk jam 6 ngawuduk jam 11 dahar jam 12 ngopi jam 1 ngawadang jam 2 mie ayam jam 5 sore dahar deui beuting mangge sare martabak isuk-isuk jam 6 ngawuduk deui jam 11 dahar dan jam 12 kopi jam 1 geus ngawadang jam 2 mie ayam isuk jam sonten jam 5 tuang deui peuting-peuting mangge sare nasi goreng jeung goreng kulit isuk-isuk jam 6 ngawuduk deui aya di dieu kos itu aya subhanallah kasihan masya Allah tabarakallah hadirin anu berbahagia makana Allah ngadawuh dina Al-Qur'anul Karim memberikan peringatan ke hamba-hambana lewat Al-Qur'anul Karim nyaeta surat Al-Hasr ayat 18 siap ibu-ibu jeung bapak-bapak ngupingkeunana siap lamun dijelaskeun diterangkeun secara detail terus ibu jeung bapak tersinggung kira-kira ibu ngararambek moal para rundung moal ambek-ambekan moal ambekan moal soalnya moal terus moal ambekan aja Bismillahirrahmanirrahim sengaja bismillahna dipanjang-panjang supaya raoseun lamun ceuk barudak ayeuna mah hidup tanpa seni tiada indah hidup tanpa seni hidup tanpa iman tidak terarah hidup dengan ilmu akan menjadi mudah dan hidup dengan seni akan terasa indah leres tuh sok weh di Guhanaya di Masjid Jami nya ternyata masya Allah imam nate antinan imam nate luar biasa ahli qori tukang baca Al-Quran Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Malik Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina syiratal mustaqim Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin makmum dengan syahdu dan khusyuk menjawab amin coba lamun imam na teu make seni pokona mah urang moal make seni Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ceuk mah poho nya amin eta teh hidat imam eta nya ulah lagam kos itu eta mah lagam ngobrol eta mah Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim nya amin atuh gitu beneran nu amin kok aya atuhan subhanallah urang hartosan sabab Al-Quran teh hudalinas petunjuk ke umat manusia imam lil mutaqin jadi imam keur jalma-jalma anu tararakwa ngan sayang rek kumaha Al-Quran jadi pedoman rek kumaha Al-Quran jadi petunjuk rek kumaha Al-Quran jadi imam rek kumaha Al-Quran jadi referensi dalam setiap kehidupan kurang sehari semalam menuju kebahagiaan kepada Allah andai kata kurang sadayana teu wau teu ngarti kana mana Al-Quran boro-boro mau kana harti mana Al-Quran macana oge jarang-jarang leres kira-kira urang seueur keneh maca Al-Quran seueur keneh ningali HP subhanallah kabayang bu lamun urang reka undangan bawa Al-Quran apa ngajian nyana Al-Quran arek silaturahmi nyana Al-Quran nya iman reka undangan dibawa HP tapi kabar disalin langsung selfie HP banyak
langsung selfie jepret, "Hai guys, aku udah nyampe di Majlis Taklim. Hai guys, jangan ganggu ya, aku mau baca ratib." Gitu. Subhanallah. Ya, kemana-mana coba tanya OTW, mereka rame, aku lagi mau OTW. Mana si OTW teh? Mamantogan OTW. Emang leres OTW ada dalam perjalanan, berarti bahasa Sundana mamantogan berenang. Subhanallah, tabarakallah. Rajin baik maca Al-Quran, baca Yasin doang. Ya, menikah pesen ka incunan neng, lamun aina malam Jumat ini rek maca Yasin, tapi lamun sinetron dunia terbalik dengan si Aldebaran Maju ini bedaannya. Siap mah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin mah si Aldebaran Maju. Sadaqallahul azim. Mendengar kain banget Aldebaran. Subhanallah, tadi ini boga kaos gambar si Aldebaran dia. Subhanallah. Ibu jamaah sekalian, geus beres teh nampu incunan nonton sinetron nya eta ujang gegerna naonan putak ketik bae, lain putak ketik mah uing keur Facebookan, hayang atuh mah pacebokan. Facebookan pacebokan di malum ini lain pacebokan mah Facebookan. Hayang Facebookan atuh mah teh ye mah HP lagi mahal, mamah moal boga duit ieu ceuk saha mah teu boga duit, kieu ge mah teh karyawan RCTI rombongan cabut anggur seluruh Indonesia itu pangarambe beureunan. Ari siwan urang mah karyawan RCTI shooting gitu manehna gitunya. Sing horeng masyaallah mamah heureuy wae nya mahal HP lagi mah aya nu murah mah tapi HP Cina kain HP Cina keun bae HP Cina ge kumaha Islamkeun heula. HP Kristen berenang. Subhanallah, tabarakallah. Kurang hartosa. Ya ayyuhalladzina amanu, he jalma-jalma anu arariman, ittaqullah sing tarakwa maraneh kabeh ka Gusti Allah. Cek Allah da Al-Quran teh dauhan Allah kersaha ke umat manusia termasuk urang guhanaya termasuk kangge anu hadir di tempat. Cek Allah ittaqullah sing tarakwa maraneh ka Gusti Allah diwalar urang teh mangga Gusti abdi teh berusaha yang jadi jalma anu takwa pangna abdi salat pangna abdi rajaban ieu abdi teh berusaha ingin jadi orang yang takwa. Leres apa leres? Nya sok sanajan ibu hoream teh salat subuh kajen hoream ge salat we padahal lamun teh salat subuh moal disareekanan ku RT moal teh waktu polisi tapi geuning salat we maksakeun sababna aya cahaya keimanan katakwaan bil qalbi dina hate. Alhamdulillah mudah-mudahan istiqomah. Hiji wal tandur nafsum ma qaddamat liqadin Allah sing tarakwa maneh ka kami. Nu kadua wal tandur nafsun garah berpikir naon nafsun awak-awakan setiap jiwa setiap pribadi urang. Jeung Allah wahai manusia setiap pribadi manusia maka damas apa yang kalian lakukan, apa yang diri kalian lakukan ligodin untuk hari esok. Setiap tafsir Jalalain god dirinya adalah li akhiratihi untuk perjalanan akhirat. Cek Allah ye urang buhanaya geus baroga bakal naon lamun anjeun meninggalkan dunia nan fana dicabut ku Allah anu kawasa dijemput ku malaikat Israil geus baroga bakal naon cek Allah. Tinggal muhasabah ka diri urang. Kira-kira urang rek muntang kana amal naon? Muntang kana amal salat can bisa usul, muntang kana zakat asa karampogan, muntang kana puasa asa kasiksa, muntang kana haji jeung umroh boro-boro, haji jeung umroh hutang ge can himpas wae. Himpas hutangna. Nya himpas mah geus himpas nyokot deui. Baleutikana gedean. Tuh pinter rata kitu lebih jate ka salakina. Ari mayarna eta salakina pan lihat astagfirullah loba bayareun gitu istibaratna. Subhanallah. Arek montang kana naon? Rek montang kana tahajud subuh kaberangan, arek montang kana duha duhur ge
jam 1:30 arek muntang karena sholat tak bisa husuk jeung tawadu rek naros ka urang buhanaya ti mimiti bapak jeung ibu kerasa ngalakonan sholat anu 5 waktu dugikeun ka duhur tadi duhur anu nembe geus sabarakali merasakan nikmatnya sholat husuk ti mimiti Allahu Akbar sampai assalamualaikum tidak pernah ingat karena naon-naon kecuali ingat dirina keur sholat geus sabarakali kurang sholat tos itu salah saat dan sekali-kali aja ari awak mah rongkah-rongkuh bacaan ari biwir bacaan sholat tapi hatena sok aprak-aprakan beres kakarake Allahu Akbar maca bismillah can tepikeun ka dolin acam kadenge di dapur gulung merang ngomong hatena tanggurak bapana tak lauk beak beunang ku kucing dari tutupan pohon beunang coba katanya Allahu Akbar kadenge bapana numpak motor tuh jelema mah mantap jelema mah sami Allahu man hamid jabat boga duit tadi rek menang arisan teu tulus kalaja haji anu meunang ya Allah jawab budak minta uduna segala macam assalamualaikum assalamualaikum sabeungeut kok aing keur salat teh ieu cek malaikat pret meureun jadi kitu malaikat mun dipajibul pret ka malaikat isi laras tamakan dia peringatan Isra Mi'raj supaya orang benar-benar menjaga ngaraksa ibadah sholat. Nah supaya ibadah orang berkualitas jadi daiman permata pahala kesampereun urang ke jaga di akhirat maka ieu sholat urang dibarengan ku ilmu agama sieun diancam ku katerangan pakuluman bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu sahajalma ibadah teu make ilmuna amalna teh ditolak teu ditarima naudzubillah summa naudzu nya arek kumaha ditarima baca ge sararalah inna sholati wa sujudi wa yamni wa yafaru sekupiran me kabeh baca jeung cek sakali gitu Robin pilih wa kari wa kata wa anam wa acem wa ijab wa ayam cek wa ayam aing bawa sholat mereka da bukan teu bisa ilmu maca sholawat balaguna yang panjang baik Allahumma sholli sholatan Kalimantan dan banyak lagi yang lainnya itulah Indonesia nyaho Kalimantan selatan teh keur kabajian subhanallah kita kararaji supaya orang semangat ibadah berkualitas dina sholat orang buhanaya dan semuanya umat Islam sing garatol ngaji jeung sing garatol ngelmu ngeco biasa kacir geus peureun teu gatol ngaji gatol ngel tapi ngomong-ngomong ngeco ibu penting teu ngeco sing bedas ari penting mah ngeco penting teu oh ibu unggal poe ka majlis taklim tapi tarang ngeco salaki abong teu ngamuk atuh moal asup ka surga geus ka maneh lamun teu ngeco heula mah ngaji wae kitu mata ngaji penting ngeco ngaji teu ngejo lapar ngejo teu ngaji sasar ngejo henteu ngaji henteu modal mereka mana modal gitu Masya Allah itu jauh di pengajian yang kena modal gitu madorot getol ngaji supaya orang hidup dalamnya penuh berkah leres getol ibad abdi di Karawang dugikeun ka Subang pabuaran ku hanaya teu aya sanes bu ngadeg di kang ibu teu aya sanes anu teu hoyong amal hayang amal insyaallah lamun geus loba amal hirup urang teh bakal loba doa duit geus amplop geus subhanallah leres bu sing garatong ngel awas ngeco deh wae dia geus ngeco mah tong dibahas teh emang penting eta mah matang ibu lamun pengawasan ka kuping ulah sok kura-kura imah batur ngaji hayo kalah ngagoler sasarean aya begitu aya kalah kanyanyi deh di mana di dapur hari kuring arek sare pantai hidang batur mau paratif ka majlis taklim marina sare
hare hare hari kuring arek nyangkere Beridang bisa dijawab bisa haji di majlis taklim. mun anjeun kekerek sari engke oge jadi bangke Laras bro. Dijawab deui pinteran. sorry acara rabe cari cuke Jadi India kali itu nanti. Masya Allah bu ngaji. Ku ngaji mah hiji. Oh, Masya Allah bakal menang ampunan Allah pan tadi dongengna keterangan menang pahala kedua menang pahala yang luar biasa pan tadi dicaroskeun entos nu katilu ibadah kurang berkualitas dituna punya tujuan kehidupan ibadah berkualitas akan mempunyai akhlak yang karimah akhlak yang mulia anu tadina akhlak yang mazmuna dicela ku agama menjadi akhlak yang mahmudah dipuji bahkan akhlakul karimah akhlak yang mulia anu tadina tepatnya cinta tangga ayeuna mah alhamdulillah naon di bagaimana buat Masya Allah sopan ka salaki keur ngopi dekeun panto beri rengkuh punten bapana ngiring ngalangkung kitu henteu amit salaki keur ngopi dekeun panto ulah ngejadong pidinya atuh bae kopi subhanallah leres bu nyebut nage kasalaki kuat yayang bebek kajenting salakina tukang ngarontok yayang bebek salakina mau rontok yayang bebek mau ngerontok ya salakina ngalir iya darlingku tolong dong ambilkan laburanku jadi itu laburanku subhanallah nyanyi deh tebeda baheula geuning ibu keur ngora kenehnya jeung salaki bari nyanyi badai dan gelombang yang datang menerjang tak akan mengubah haluan cinta kita baheula keur ngora can boga anak-anak acan ayeuna mah geus raweuh ku anak incu aktivitas sebagai tukang rontok ganti naonna lirikna rontok dan gebotan di bawah lapuran arek ngalah ceblokano keur mayar hutang amin sopan kasar akan menutupi keaiban kesalahan suami imas salaki ningali tonggongna pulang dicaritakeun ka batur urang mah boga salaki teh parelang wae ulah tutupan subhanallah emang lagi naon sih nya dapat dicek dengan obatan ieu kudu muji ka suami depan orang lain boga salaki lintuh mantap salaki urang mah dua poe tegak terhidup bisa atau hidup pamajikanna lah beureuh nya bari boten sarua ka denteng dari kawanna boga salaki kuru alhamdulillah lincah boga salaki jangkung alhamdulillah ngalah buah ge teu make gandar jangkung pisan salaki lah beureuh boga salaki panake alhamdulillah anak hayang leungit salaki urang neangan anak hayang kakolong kana hayang kuat dongko pisan pandek pisan beureuh subhanallah tuh nya sopan sama suami leres bu cenah ustad kunaon nya arek naos ka urang dia ibu suami ibu anu ayeuna ieu ibu kanu suami ayeuna kira-kira cocok apa henteu lamun teu cocok mah geus berantakan rumah tangga cocok ngan beda sok aya keselna leres teh bu sok aya kesel teh ka salaki lamun naon tah lamun teu boga duit kesel terus salaki jaba corona jaba salaki peleduk ge karoko ari ngopi hayang dahar hayang deung-deungeuna ari usaha henteu Masya Allah lamun aya mah tukang tambah suami rek diganti lah tukang jeung Samsung subhanallah ibu jamaah sadayana tuh nya suami urang hormat kepada suami gara-gara naon gara-gara ibu jamaah sadayana urang berilmu alhamdulillah tak singgara tol ngaji masalah bisa teu bisa urusan Gusti Allah nu penting mah urang teh ngaji leres apa leres
Subhanallah. Ibu jamaah sadayana, tanya ketika orang Rajaban hikmahna betapa pentingnya sholat dan betapa dahsyatnya orang meninggalkan sholat. Tuluy urang teh jorojoy rek ngaraca sholat, rek bener sholat dengan ilmu agama, maka jangan pernah lepas dengan para alim ulama, dengan para kiai ngararaji leres-leres nya, pemuda nak ngararaji, ibu-ibu ngararaji, bapak-bapak nak ngararaji. Alhamdulillah sabab urang hirup di alam dunya teh mualillah leres-leres. Jadi itu mah di Karawang ke rusun nu maot enak teh nya boga tetangga ibu eta jam 8 ngiring tahlilan, jam tabuh 8 tahlilan beres tabuh 8 jam 12 innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu can 7na ieu geus maot teh, ieu can 3na ieu geus maot teh, keur usum di ditu duka tadi dia usum. Wah, apa? Ngeloba nu maot. Bagaimana andai kata terjadi kali kurang seperti itu? Maka ibu siap-siap untuk beribadah. Nya pan aya ibu nadomanana. Anak Adam anjeun di dunya umbara, umur anjeun di dunya teh moalila. Rek Rasulullah dari anak Adam teh saha Bu? Anak Adam teh urang saha? Urang turunan Nabi. Maka abdi mah teu satuju keur SD aya dina buku, aya ilmuwan dari Amerika yang punya teori bahwa manusia itu berasal dari kera tina monyet alias King Kong. Meureun laguna ge beda. Anak King Kong gitu bener. Mau dibedalin kalau sebut anak King Kong kabeh ieu. Sepeda turunan kurang teh tina King Kong meureun anak Adam. Anak Adam anjeun di dunya ngumbara, umur anjeun di dunya teh moalila, umur anjeun di dunya teh moalila. Sareng ya ilahana ikfir lana sakali deui ya ilahana ikfir lana wa sallimna fi dunyana wa ukhrana. Sareng wa sallimna fi dunyana rona. Anak Adam anjeun kaluar di imah digarotong dina pasaran nu geunah, digarotong dina pasaran nu geunah. Ya ilahana aduh pengen ya ikfir lana pantari jadi contohan poho kene wae lamun tiktokan moal poho ieu aku masih ting-ting karah bari sakabeh subhanallah. So balikan ya ilahana ikfir lana ya ilahana ikfir lana wa sallimna fi dunyana rona wa sallimna fi dunyana wa ukhrana. Atau apa tungtungna nak doang fi dunyana wa ukhrana ya pokoknya nak doang. Masya Allah ibu tak eta sabab suatu hari di mana-mana cunduk karena waktu ninggal karena mangsakna urang akan meninggal dunia leres. Badan urang bakal dipandian, seluruh tubuh urang bakal dibungkus dengan kain kafan nya geus kitu disolatan. Masya Allah tatangga urang dulu urang anak incu urang nararang geus neteskan air mata. Geus beres kitu diadana di komatan Allahu Akbar Allahu Akbar beres di adanan geuleuyeung pasaran teh berjalan
reka mana Bu? Ka astana. Sugan urang Subang mah baladeung ka Pak Ustad punten memeh makasana are ka Alfamart heulang sagedeung mah. Moal emang siapa sih loh kan gitu. Leres bagi deket diiring ku kalimat Allah la ilaha illallah la ilaha illallah. Eta mayit diasupkeun kana rongan tali anu untung termali dina naonna dina tubuhna bakal dibuka diarahkeun ka kiblat ngong diadanan we jeung dikomatan. Subhanallah geus dibeureug ku padungreug ku lemah ditalkinan ya bulan bin bulan uzkuril ahdasi inget kana janji anjeun nya di mana-mana idaja di mana-mana datang ka anjeun al malakani dua malaikat engke bakal nanya saha pangeran anjeun saha nabi anjeun pala jurgibaki wala ulah anjeun maka anjeun ulah sieun ulah kaget sabab eta teh min khalqil makhluk daripada makhluk-makhluk Allah. Pan baralik sarejen ta anu nganterkeun urang mah kan sorangan we. Subhanallah. Geus kitu ceuk dina katarangan 7 langkah eta anu nganterkeun baralik pan urang teh dihirupan deui percanten teh. Subhanallah. Geus kitu teh ditanya lamun jalemana anu soleh bakal caang lalawangan, lamun jalemana anu toleh bakal gelap gurita luar biasa. Subhanallah. Sabarang kitu ketika manehna dihudangkeun ya Allah, ieu abdi teh aya di mana? Ieu teh abdi teh di alam kubur teh aku poe-poe teuing Gusti. Can anggeus dina kagetna dua datang dua malaikat, eta malaikat teh ngomong, "Mar buka." Cing malaikat diruwas urang teh. Subhanallah. Laras ibu laras. Subhanallah. Coba urang muhasabah kana diri. Muhasabah introspeksi kana diri, bagaimana lamun urang isuk jaga ning pageto meninggal dunia, mana amal anu bakal jadi pegangan. Masya Allah, ibu hanya istighfar, hanya mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kayak hiji riwayat ketika Rasulullah menceritakan tentang ahwal bagaimana pakeuna yaumil qiyamah, bagaimana lautan meluapkan airnya ke daratan, bagaimana ketika buminya digoncangkan, bagaimana ketika manusia di padang mahsyar, bagaimana ketika dimijan dihisab, bahkan di siratal mustaqim, sehingga para sahabat banyak yang termangu dan terpaku, bahkan tidak sedikit sahabat yang meneteskan air mata. Kenapa? Karena terharu akan mengalami terjadinya hari kiamat. Sahabat yang naros ya Rasulullah, agung pangapunten rek naros genaon manawi Gusti abdi tumaros iraha eta terjadi hari kiamat. Cing Allah ari maneh boga bekal lawan make nanyakeun kiamat. Gusti agung pangapunten izin kacidak malu kacidak izin kacidak Gusti da abdi teh can kagungan amal anu sae nya abdi sok soleh tapi loba salah, abdi sok taat tapi loba keneh maksiat, abdi sok ibadah tapi loba keneh doraka Gusti. Ngan hiji abdi boga kacintaan ka Allah jeung ka anjeun ya Rasulullah, cinta ka Allah jeung cinta ka anjeun. Kumaha Rasul, anta ma'aman ahbabta, engkau akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Alhamdulillah. Mata ibu rajaban, bapak muludan, urang sararolat, maca sholawat, maca istighfar lillahi ta'ala karena Allah jeung dasarna cinta ka Rasulullah. Insyaallah anta ma'aman ahbabta, kalian semua akan bersama dengan orang yang kamu cintai, yaitu Rasulullah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sareng tempelkeun cinta urang ka Rasulullah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kau Nabi cintai umat, kau Nabi sayangi umat, kau Nabi rindu
syafa'a ya Nabi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Mudah-mudahan orang sing termasuk hamba Allah, umatnya baginda alam yang cinta beliau, sehingga orang bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin anu berbahagia, mangga sate acan ditutup dengan doa. Marilah kita bermuhasabah, introspeksi diri di tengah-tengah dunia dilanda wabah corona, di tengah-tengah ekonomi Indonesia semakin semerawut. Marilah kita muhasabah diri, meminta, memohon, merendah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejenak kita merenung, jangan ada yang berbicara sepatah kata pun. Tolong tundukkan kepala kita semua, tundukkan kepala kita semua. Jangan ada kesombongan di dalam diri kita, karena apa yang kita miliki adalah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, wahai Engkau Sang Pencipta langit dan bumi, ampuni dosa-dosa kami, ampuni dosa jemaah kami yang hadir di tempat yang mulia ini. Wahai saudaraku, bayangkan suatu hari nanti kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada kalanya kita meninggalkan dunia nan fana, meninggalkan suami yang kita cintai, meninggalkan anak yang kita sayangi, meninggalkan rumah, mobil, motor, harta yang berlimpah. Kita akan menghadap Allah yang Maha Kuasa. Teman kita hanyalah iman Islam dan amal-amal kita. Sejenak wahai saudara, bayangkan betapa banyak dosa kita kepada Allah. Selama ini kita jarang khusyuk dan tawadhu di dalam sholat. Apalagi hamba-hamba Allah yang lupa dengan kewajiban melaksanakan sholat. Rob, ampuni dosa-dosa kami. Wahai saudaraku, sekarang kita bayangkan dosa kita kepada istri, kepada suami, bahkan dosa kita terhadap orang tua kita. Orang tua yang telah mengandung kita selama 9 bulan lamanya. Ibu yang telah melahirkan kita antara hidup dan mati. Ibu yang menyayangi, mencintai, mengasihi kita setiap hari sampai kita dewasa saat ini. Wahai saudaraku, masih teringat, terbayang ketika kita masih kecil, ibu selalu berdoa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, ya Karim, Rabbi, ya Tuhanku, panjangkan usia anak kami, ya Allah. Berkahi usianya, ya Allah. Berikan rezeki yang halal dan thayyiban katsiran, ya Allah. Bahagiakan anak kami, karena kami belum bisa membahagiakan mereka. Saudaraku, tidak lama kemudian ibu pun menatap wajah kita penuh cinta dan kasih sayang. Nah, ini ibu, nah. Tidak terasa ibu pun meneteskan air mata. Ini ibu, nah. Maafkan ibu belum bisa membahagiakan kamu, nah. Teriris rasanya hati ini, nah, ketika teman kalian diberikan motor, diberikan handphone yang bagus, diberikan pakaian tas sepeda yang baru. Karena mereka orang-orang yang kaya. Ketika engkau minta kepada ayah dan ibu, nah, ingin diberikan motor, diberikan handphone, ibu dan ayah hanya bisa meneteskan air mata. Maafkan ibu, nah.
Demi Allah, tidak ada seorang ibu, tidak ada seorang ayah yang tidak mau membahagiakan anaknya sendiri. Wahai saudaraku, tapi ibu akan selalu berdoa agar kelak ketika engkau dewasa, engkau menjadi orang yang hebat, dihormati, dihargai, punya harta yang barokah, bisa berangkat ke tanah suci Mekah. Demi Allah, setiap hari ibu akan berdoa dengan untukmu, wahai anakku yang tercinta. Demi Allah, ayah dan ibu akan berusaha menghidupimu, bekerja di sawah setiap hari, kepanasan, bercucuran keringat ketika musim hujan, kedinginan, menggigil kedinginan. Demi Allah, tidak mengapa, asalkan engkau di masa depan bahagia dunia dan akhirat. Wahai saudaraku, tidak terasa dari hari berganti dengan minggu, minggu berganti dengan bulan, bahkan bulan pun berganti dengan tahun. Sekarang kita telah dewasa, sekarang kita telah berumah tangga, bahkan punya anak, bahkan punya cucu. Coba lihat apa yang kita miliki sekarang. Punya ilmu sehingga kita dihormati oleh orang lain, punya pangkat jabatan sehingga kita dihargai oleh orang lain, punya harta yang berlimpah, punya toko, punya sawah, mobil yang mewah, bahkan rumah yang megah. Saudara-saudaraku, demi Allah, itu adalah berkat doa dari orang tua kita yang bersusah payah ketika kita kecil. Tapi sayang saudara-saudaraku, banyak di antara kita yang lupa, atau mungkin kita di antaranya ketika kita kaya, ketika kita punya harta yang berlimpah, tinggal di rumah yang megah, duduk di sofa yang mewah, sementara ibu kita hanya tinggal di gubuk yang reot. Ketika musim hujan, kebocoran, menggigil kedinginan, batinnya menjerit menyebut nama kita yang lupa dengan dirinya. Pada saat istighfar. Ada kalanya kita jalan-jalan pakai mobil, makan di restoran yang mahal, enak-enakan makan di restoran yang mahal, sementara ibu kita jangankan makan makanan yang enak, jangankan makan di restoran, untuk membeli beras saja harus mencari barang-barang bekas, uprak-apruk ke tempat sampah, usrak asro ke tempat sampah batur. Padahal anak nagis sukses, padahal anak nagis punya pangkat dan jabatan, mereka lupa dengan pengorbanan itu. Wahai saudaraku, mungkin orang tua kita sekarang telah meninggalkan kita untuk selamanya. Masih teringat ketika kita digendong, masih teringat ketika kita makan disuapin. Biarkan ibu tidak makan, biarkan ketika lebaran ibu tidak pernah salin, hanya untuk kita dan untuk kita, menyuapi kita setiap hari. Sekarang mereka telah pergi untuk selamanya, padahal belum sempat kita bahagiakan. Ya Allah, ampuni dosa orang tua kami, ampuni kami yang belum sempat membahagiakan mereka. Ayah, ibu, maafkan kami. Kami punya segala berkat ibu, tapi belum bisa membahagiakan ibu dan ayah. Saudaraku, bahagialah ketika ibu dan ayah kita masih ada di dunia nan fana ini. Ketika kita menjadi orang yang kaya, kita bisa membahagiakan mereka, memberikan makanan, minuman yang dia sukai dan dia senangi. Ketika kita ada dalam kesusahan, kita masih bisa bersimpuh di hadapan ibu dan ayah kita sambil meneteskan air mata. Kita ada di hadapan orang tua kita, ibu, ma atau ibu, maafkan kami. Ketika kami sukses, banyak uang, banyak harta, kami lupa dengan ibu. Tapi sekarang kami telah bangkrut, susah, jangankan untuk membeli rumah yang megah, untuk makan pun sangat susah. Hari ini ibu,
kami yang hina, anakku yang penuh dosa, ada di hadapan Ibu. Maafkan Ibu. Saudaraku, tidak terasa Ibu pun meneteskan air mata, membasahi rambut kita, tangannya yang lembut mengusap kepala kita dan berbicara, "Nah, ini Ibu." Orang tua mana yang tidak mengampuni anaknya sendiri? Orang tua mana yang tega melihat anaknya dalam kesusahan dan penderitaan? Tentu Ibu maafkan dan Ibu doakan semoga Engkau berkah dalam kehidupan di dunia dan akhirat. Saudaraku, betapa mulianya Ibu kita, disakiti tetapi selalu menyayangi. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ikhlas. Ya Allah, wahai Engkau Sang Pencipta langit dan bumi, ampuni dosa-dosa kami, ampuni dosa orang tua kami. Roh, sehatkan orang tua kami, panjangkan usianya ya Allah. Jangan Engkau cabut ya Allah umurnya, kecuali Engkau berikan kesempatan kepada kami untuk bisa membahagiakan mereka dalam dekapan cinta dan kebahagiaan. Wahai saudaraku, bayangkan wajah ibu kita, mungkin sekarang telah tua. Jangan pernah mengeluh ketika orang tua kita telah tua dan menyusahkan kita. Demi Allah, ibu tidak pernah mengeluh ketika membesarkan kita sampai kita dewasa. Ya Allah, wahai Engkau Sang Pencipta langit dan bumi, titipkan kepada kami anak yang soleh ya Allah, anak yang jadi kebanggaan kami di dunia, yang memberikan syafaat nanti di yaumil kiamat. Solehkan anak-anak hamba ya Allah. Jangan Kau jadikan anak-anak kami anak-anak hamba yang penuh maksiat dan dosa, karena kami belum bisa mendidik mereka ya Allah. Wahai Allah, Engkau Sang Pencipta langit dan bumi, tebarkan keberkahan rezeki kepada kami ya Allah. Kami yang bersikukuh pada hari ini di pesantren Nurul Hidayah ya Allah, yang penuh dosa dan maksiat, berkahi rezeki kami ya Allah, agar kami bisa membahagiakan istri, membiayai anak-anak kami sekolah pesantren dalam kehidupan ini, agar mereka hidup yang layak dan bahagia. Teriris rasanya hati ini ya Allah, ketika tetangga anaknya dari sarjana, pesantren yang jauh, tapi anak hamba ya Allah, hanya tamatan SD, kerja pun hanya kuli. Takut di Allah, hamba adalah orang tua yang tidak bertanggung jawab hidupnya. Roh, berkahi rezeki kami, berkahi rezeki jemaah yang hadir di tempat yang mulia ini ya Allah. Terangi hati kami dengan cahaya iman dan Islam ya Allah. Tuntunlah hamba dalam kebenaran agama, karena kami tidak tahu, hamba semua kami ini tidak tahu umur hamba itu 1 tahun, 1 bulan, 1 minggu, atau mungkin 1 hari lagi. Jadikan Roh sisa-sisa umur kami yang entah berapa hari atau berapa tahun lagi selalu hidup dengan ulama, selalu cinta dengan sujud dan rukuk, istiqomah di dalam ibadah. Ya Allah, jadikan pertemuan ini pertemuan yang akan mendapatkan rahmat. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya Allah, tawil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit wa qawi imanana wa asid a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khair qaribna wa anishal amina wa qihawajana bidini wa dunya wal akhirat. Ya Allah,
barik lana bi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhana wa hasil maqasidana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, itulah yang dapat kami sampaikan. Semoga bermanfaat. Diakhiri dengan muhasabah agar terketuk hati kita mencintai, menyayangi anak-anak kita dan istri kita yang mungkin selama ini belum kita bisa bahagiakan. Kita akan lebih cinta kepada orang tua kita, karena surga al-jannatu tahta aqdamil ummahat, surga di bawah telapak kaki ibu. Demi Allah, tidak akan pernah bahagia di dunia dan akhirat tanpa ridho dan ampunan dari orang tua. Mohon maaf bila banyak kesalahan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.